arek ijab kobol Allah ambil geus nungguan nyarakeun masyarakat Indonesia. Aing minta dihargaan, aing capek-capek dandan manggil tukang rias. Bayangkan perasaan aing, perasaan wanita. Bayangkan lelaki aing geus datang tepi ka hareupna gerbang langsung nindak. Kurang kumaha dangdan menit 3 jam aing. Sembok ku sembok naing montok kurang kumaha. Ya Allah, bae kacida ceuk. Sule, di Sule. Ieu, Gusti. Coba tak teangkeun salaki euy. Arek ieu teh angkeun tadi mah ngomong ka pasar. Geus tanggung aja kudu ka 10 hari kawin. Ka teangkeun akeun. Buruk. Iya, iya. Ditalo ku aing tapi jakon. Iya. Ku aing Agus. Balik Agus sia, balik di kadieu. Kawinkeun aing ku si Agus. Nganahanakeun si Agus. Geus arek ejab kobel ngundang batur sia teu datang. Digelong sia ku aing. Wis. Arang jada. Si Agus goblok. Terus ya. Yang penting Mas itu mimi susu tapi yang panas banget. Jangan yang adem. Juga makmu sayur. Iya. Sayur satu panci. Satu dimakan panci. Semua. Jangan pakai nasi. Sayurnya aja. Terus gimana biar enggak kena corona gimana? Ya makan itu aja. Insyaallah. Insyaallah sehat ya. Iya. Doakan ya.